Bos, kopi atuh bos, piraku tuh kopi-kopi acan. Kopi? Tuh ngagoler na parahu. Kumaha sih urang minta kopi kalah kita ngagoler na parahu. Kumaha sih si bos lah, teu puguh temen aing mah. Hayang ngopi. Kumaha sih bos, aing teh hayang kopi, lain ngagoler, kopi bos, kopi. Kumaha sih budak? Puguh kopi ngagoler na parahu kalah maehanna nu ngagoler aing mah. Gusti. Kumaha sih ah? Ampun, ieu kopi ngagogoler dina parahu. Mana bos? Ieu kopi ngagoler. Ih, kapan tadi cenah lamun rek ngopi ngagoler na parahu. Goler dina parahu, lain anu ngagoler aing mah. Wah, si bos yang geus ngagoler deui. Om, peryogi cecepengan teu? Butuh bos, lumayan lah 100 be lah, teu loba-loba. Di boga beas, pamajikan puguh hayang daster, hayang jajan, budak payahna bos 100 be lah cecengan mah teu leuwih. Kumaha di a? Maksudna mah cecepengan eta teh kana taraje. Ari si Aa ini sibuk koe kana atos. Engke eta mah gampil, gampil, gampil masalah artos. Oh, atuh iya tangga sugan teh artos, da artos ge peryogi atuh bos. Muhun ah, maksana mah cecepengan kana tangga. Strike. Aduh. Putus, putus. Putus, saya tahan putus. Gila. Serok, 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 serok. Ah, ikan sudah terpancing. Namun sayang, tali PI saya yang berkekuatan 80 lbs putus. Ikan besar pastinya. Otomatis rilis.